Dikerli. Nah, mesti kerli kerli. Teu pede kumaha sakitu geus ganteng make iket make baju eta baju dadung awuk. Iket jeung baju dadung awuk lain ukuran Idar. Yo, urang nu naik bangke kudu beresan. Kudu nyisiran teh Idar yo. Jo Idar tadi memeh naik panggung ke salon pan. Heeh. Pedikur, Pedikur, manicure, pedikur. Cukur, Heeh. diukur, Nya. dikukur. Lain. Urang mah cukup ku nyisiran teh Idar. Acan nyisiran, Acan. Mawa sisir henteu. Teu boga boga hate Astagfirullahaladzim. Nginjem heula atuh neangan ka ditu sugan aya nu boga atuh. Bapak hajat, eh bapak hajat. Heueuh kan nginjem Pak hajat lamun tulah sisir atuh. Aku dan kenyanya. Abi kan itu orang naik panggung. Abi tuh percaya diri. Gua minta nyisiran malah gaduh sisir namun. Oh, aya anu ieu teh aya nu cara cara pungkul gitu. Akieu we atuh urang ngagaluh we. Mana we aya arsosna nyungkeun. Sisirna cararang. Biasana nu sok mawa sisir mah lamun teu ABG, Heuh? Ibu-ibu ABG sok biasa nyalapeun kantong. Tah, nu awewe. Awas. Ade. Ayo. Nangkot wae. Tah, bisa biasana mawa sisir. Ini nangkot. Tanyakeun mawa sisir henteu. Boga sisir tuh. Sisir, sisir. Duit, nah tuh duit teh meuli sisir bawa. Anyar wae. Sum cementan. Aya nu mere sok bawa ka dieu. Hajat pakai sisiran. Sisiran. Ieu mah lain sisir Idar. Bedog cinta ini. Sok-sok rapikeun Sok kumaha karapikeunana. Kumaha labuh ieu urang naik. Marukan panggung mah. Kieu. Aing teu pede. Gusti mika sagede kieu eta aduh. Tah, supaya pede ningarupna ka dieu tuh ka nu lalaki. Ah, Idar. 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 Aya budak dahar indungna. Eh, penyusuan, penyusuan. Dahar indungna. Penyusuan teh bonyok. Tingali itu budak disebutkeun. Oh, aya nu keur nyusuan eta budak mah langsung. Karunya sebudak nu Manggung nu kamari mah Ceu Idar, budak teh keur nyusuan ka indungna. Terus ngareureuh ka urang teh, "Om bade," cenah ge nyawaran. Urang mah ningali di kamari. Budak keur nyusuan, urang teh dipelongkeun eh. Ujung lesa teh tina ieu teh tina susuna teh ujung budak teh. Beres cenah buk tabuk. Belah tengah mending oge belah tengah. Coba bisa komentar sih. Di belah tengah. Hei, belah kenapa di belah heula. Belah tah. Belah tengah. Jangan ningali cing. Satu rata kurang di belah tengah. Kurang tengah. Belah. Tengah, tengah-tengah pas. Tangges. Lagi dua tak gitu. Satu. Coba gaya kembali. Terus. Ah goreng belah tengah mah eh. Goreng. Golok, golok, golok. Acak-acak heula. Golok nu penting main pede we tengah. Golok, golok, golok. Tah. Wah, judul kan saeutik. Aduh, gitu. Idar, Idar, kurang menang di blow ya, di blow. Pakai sering jadi lah, di blow atau di blow lah. Di kerli. Nah, mesti kerli, kerli. Aduh, aduh, aduh. Wey, kerli. Bisa nyangkut tadi. Oh, siapa? Aduh. Jempet, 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 boga, jempet. Ah, ruksak konek. Rapi. Tah, itu geus katingali rapi pan. Alah, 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 teh, jero teuing. Jero teuing. Ketek. Maneh. Bu. Ibu, buuk rek disisiran anu di koloran oge rek disisiran ieu maneh. Geus sisiran nu buuk hungkul. Heula. Rapi make iket heula. Wes. Mantra apa? Oh, dibalik engkau. Dibalik. Tah. Cus. Up, up, up. Gusti. Oh, hadirin yang berbahagia. Kalau tidak pede kan nggak ada suara. Iya, harus pede. Ya, pede, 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 pede. Jadi begini saudara-saudara sekalian, kapal darat Italia. Dar, ieu teh kan didararaga disunatan, disunatan, hanjakal, coba mun ti anakna bebeja ka dadung awuk. Tukang nyunatan gitu. Ida teh nyaho. Ah, ibu kan. Yo di Depok mah Idar. Imah hayang nyunatan gratis teh datang ka imah urang. Tuh geuningan, Kang Mustafa teh atuh ngantri nu nyunatan teh. Nu dek disunatan teh ngantri siga entong. Ngabring, ngabring. Aduh, ngan aya beja cenah. Gratis Idar. Gratis. Gratis. Ngan urang ngadenge beja. Naon? Entong cenah lila cenah gitu. Nya pek lila kumaha dari sunatan ku gunting kuku. Si apa lain ku gunting kuku bisa dibentuk. Idar. Bisa disebut bisa nyen siga kemang ros. Aduh eta mama ya, kusuma. Jadi jaga mun geus gede kawin teh pamajikanna lewat, aduh ada bunga. Kabayang ibu nyuratan ku gunting kuku. Sakali jepret eta budak cem. Makani sa sa sabeakna eta teh 2 jam, 2 jam, 20 kali jepret. 2 jam. Mimiti sajepret. Luka 20 kali eta budak.